ayah kapan nyaho rosi wal murtasi finar kunaon atuh dibere duit ku salah satu caleg kita dibagikan salah satu pilpres kita dibagikan eta kapan sogokan tolol kunaon kiai nu ngabagikeun anak kiai goblok kadenge ku cicila ceuli dengekeun ku ceuli kadenge. Nah cenah meunang balik bae ka nyawan ku kabehan sia. Ulah pod ulah nangtung pod bah, bahaya. Aduh asana kiih didinya ye. Anjana yang kiih ge aing moal cenah aing mah ka jeung ngompol. Aduh Gusti eta maksudna ieu mah bos kesalahan sarua kiai kurang membaca kesalahan cara tadi dipecat kunyana pergi kamu saya pecat ya biarin bos lah ngomong nih biarin. Aduh jadi bayar jadi leuwihan atuh geunah mah yang tukang katering ya Allah. Kurang perhitungan nah, jadi kiai ge lamun kurang perhitungan bos itu. Hitung urang mah diamanatan ilmu titah ngalempeng-lempeng keunu barengkok nyang-nyang keunu poek dijamin ku Gusti Allah ulah kudu hayang ti pamarentah lain anti pamarentah dukung pamarentah urang kuari milihlah peduli eueuh kepala negara cilaka urang deuk kumaha urang nyieun KTP deuk saha anu ngabereskeun SPPT deuk saha anu ngabereskeun berbagai birokrasi pilih tapi milihna sing murni ngadoakeun biasa. Oh kepala negara emang kumaha gitu lamun Korea nyerang ka urang jadi urang oh presidenan ye de kumaha ye ngadadak urang independen teh jadi presiden anjur negara. Oh, rumah tangga ge anjur. Atuh komo negara tetep kudu aya. Masya Allah ulah pajar urang ekstrim anti pemerintah lain aturanana nu bersih sebab urang dibere ilmu geus puguh politisi politikus mah main sogok-sogokan tuh kieu mah ulah dukung hayu doa ulah sok hayang dibere mah pun sia milih mana encan aya kucuran ja. Nah, nungguan kucuran dana bos aku mah karyawan BUMN. Ya Allah ya Rabb ya ya sih tegep gerege tegep bulak balik eh tegep kan masalah mecat tuh tukang katering dipecat nah iya gesarua iya ya ulah salah wari salah salah aturan. Dia mengamati kuari loba kesalahan-kesalahan kiai na horenganan atuh nulain kiai di kiai-kiai ke lu teu pernah masantren di kiai-kiai ke diperbutkeun aya sertifikasi kiai nu asli mah teu make sertifikat teh teh sabodoh leg-leg ku sia sertifikat jeuna moal meunang ceramah teu kudu ceramah geus dakwah mah teu kumaha bae dipermasalahkan sertifikasi baik kepudoli geus boga kuari digadaekeun sertifikat sertifikat kakiaian digadaekeun ambo budak teu kira-kira. Negara mah acak-acakan we nah sebab lain negara Islam kajen nah tidak kajen teh teh mah keur kos kieu kaayaanan mangga teh teuing sapira urang jelema leutik. Entah kula mah resep ya ngaji teh geus karieu bae mangsa cak-cak buricak. Eh jeung bangsa-bangsa aya nu inohong-inohong teu resep kula mah. Teu resep bangsa nu palalinter ngaji gitu ka dieu bangsa dokter andeus, profesor, doktor atau pejabat teu resep. Geus bading jeung nu kos karieu ieu. Bangsa anu dagang mungsut. Bangsa anu tani teu maju. Anu dagang di pasar ge boro-boro maju jongkona ge geus nyarengkleh. Iya, geus ngaraji ka dia geus. Urang nu ka sorgana bagi saurang lah. Sok gitu lu. Taresep. Jadi aing jeung nu kieu mah pan aing asa pinter. Aing jeung nu pinter mah aing ge bodo.
Teu mau kos lauk bae, lauk beuh. Borong asup ka cai teh. Cak endep teh we aing rajana ka jeung ku jol gabus. Weh, aya luluh gede horengna. Leutik tah. Bu. Barang gabus aya deui umba lagi. Bende. Lompat ka laut aya kakap. Heng hep hep. Ayo sia ngomong naon cak kakap teh. Ayo ngomong naon. Tuh, lantak urang mah geus bae maningan ge kekecepekan teh. Paling paling banter jeung beti, bengs. Sararumpa para munafikin teh make atas nama Gusti Allah ka para mukminin hayang dibenerkeun menta karidoan supaya mukminin mukminin tararidoan. Ulang ngayakeun papisahan, ulang ngayakeun perpisahan paberencai hayang dibagus-bagus liur bukum. Padahal wallahu wa rasuluhu wa haqqu ayyurdu atuh deuk neangan karidoan mah mun nya ge manehanna iman ka Gusti Allah dihareupkeun kangjing mapan manehanna teh nyebut-nyebut iman ngaku-ngaku iman atuh ulah menta karidoan ti urang cek para mukminin Allah jeung rasulna leuwih hak dipenta karidoanana diteangan ridona in kanu mukminin lamun nya ge manehanna mukmin iman atuh maningan ge neangan ridho Allah neangan ridho Rasul Allah dengan cara taat nurut ngagungkeun ulah ngahinakeun ulah dihareupkeun sumunda wae disutorkeun meureupan nya ge lamun manehna mukmin ulah menta karidoan neangan karidoan ti urang ceuk para mukmin wallahu wa rasuluh ahaq wa yurdo Allah jeung rasulna nu leuwih hak kana diteangan ridona dipenta ridona in kanu mukminin mun manehanna ariman neangan ridho Allah bae teh kudu neangan ridho manusia urang ge sebenerna mah ieu teh loba kasalahan kadang berat ka manusia urang ibadah ge masih kene berat ka manusia neangan ridho manusia kanyahoanana berbeda antara loba jelema jeung saeutik salat lamun eueuh jelema mah salat make baju na ge rinso pake rinso Allahu akbar sareungeunahna nya Allahu akbar tapi lamun aya jelema teu sanggup teu make baju eta kudu make jas bae teh salat ge Allahu akbar. Beda. Aya jelema jeung jelema beda. Tah eta teh keur neangan rido manusia teh, neangan rido makhluk. Eta teh moal diganjar ku Gusti Allah. Goblog sia cak Allah. Aya ka jelema sopan santun aya ka aing rinso tolos. Tuh kan. Beda. Komo? Ieu mah mun aya jelema be duha geus teu make raka. Teu make nyana mah. Mun eueuh jelema mah dua lah. Mun eueuh jelema dua atau opat geus. Aya jelema be Allahu Akbar. Dikum-dikum Allahu Akbar. Dikum-dikum Allahu Akbar. Mah haji salat taun duha. Geus sabar rakaat teu maen rakaat. Emang kana salila aya kana jelema aing salat terus. Blon. Blon. Eta urang rido manusia eta geus carita salat carita nanaon ge urang ngabeuratan ka manusia sebab naon kalbu urang can pernah diurusan ruh urang can pernah diurus lamun kalbu urang teu pernah diurusan tina awaik-awaikna ruh urang teu pernah diurusan moal ngarasa ngeunah ibadah nu mantak eta kiai bangun eueuh capek ibadah aya lazat aya ngeunah nu mantek ngeunah akur teteh ruhna pada-pada ka Allah urang mapan kuari ye kuari di majlis ye kan diuk di majlis ye teh ngadengekeun ceuli roh makan keur ngalayang pan komo anu janjian mah tadi teh sakadeuk
eta di jero banyu serona di mana. Nah, urang salat-salat teh Allahu Akbar. Rohna mah di mana? Tah hayang supaya awak diluhureun sajadah, rohna ge diluhureun sajadah, ruh urang hadir di hareupeun Allah. Tah hayang keneh kitu ieu teh ngaji teh urang teh. Nu mantak hayang ngaji-ngaji teh hayang supaya ngarasakeun kehadiran Allah. Encan ngarasakeun kehadiran Allah mah moal geuna ka jenting kiai. Kajunting maca Quran bae, kajunting maca sholawat bae. Pan eta sarana, sarana. Teman, niatna teu lempeng. Maca sholawat, cekulah kecena maca sholawat. Siapa maca sholawat tanah? Karung supaya laku. Nah itu niatna ke karung. Sholawat di ke karung, kenaun hubungannya sholawat di karung. Tuh, maca Quran, maca zikir, jeung sajabada lain di ke Allah ke. Kos kiai zaman kuari zikir teh ya, karena diperintah ku salah satu pilpres zikirnya na ah lamun dari itu tak zikirnya naon tete kos gitu teh zikirnya naon tete masya Allah yasinan di pendopo untuk apa anu tah nu kos karar itu kurang lempeng malaja. Malah zat balgina salah tetek ya gitu ente ya bekerja cerita kalazatan kanikmatan ibadah kurang itu kan supaya ngenahin ibadah supaya lazat nikmat lamun geus ngarasakeun kehadiran Allah di diri orang bakal ngenahin nikmat nikmat teh kumaha geus pokona mah ngenahin teh hese nyaritakeunana lantaran moal tunduh mual nyeri awak kumasi orang kapangi jeng kabogo orang janjian jeng kabogo haju amprok plek dihareupeun kuburan poek didinya haju rada maribis-maribis tuh dirasa di jam 9 datang ke tarhim masya Allah papisa-papisa tarhim bengges itu kan itu orang balik haju tunduh henteu malah dongengnya nya jeung babaturna goblok teu jeung aya. Tah teu aya gering teu aya sugan sales mah henteu. Sebab naon? Eta teh bunga kolbu teh kapanggih jeung sang kekasih. Reungit ge reungit teu karasa. Padahal mah di kuburan mah pan reungit beu malaria mah lulu. Malaria ge geus ampunan bebeja ka babaturanna. Weh, nu ieu mah teu karasa heran nya. Ceknya na keboge pan kebo ku urang ceknya na dicocok karasa gimana teu leuwih ti kebo mah rengit jeung baturanna ngobrol kunaon eta indah andai kata aya pocong na geus sieun pocong kudu keur duduaan ngaro ngobrol teh jeung kobo aya pocong na geus sieun hampura ceknya hampura isiun pocong ge mal degen berani eta kunaon eta nikmat bahagia atuh kumajeng Allah beuh hese nyaritakeun ana wanieun di luhur gunung wanieun di leuweung wanieun menyendiri indah masya Allah karim tah urang ngaji teh ya maca kitab mah gampang lurah gampang tah hayang ngarasakeun kehadiran Allah di kalbu urang eta mah kudu dibersihan batin-batin urang bersihan cara kuruk siuknya ngabersihan aku mah hiji ulah resep kana dunia tah eta cenah kiai hese ulah kabita neuleu mobil ulah kabita boga henteu kabita terus pan atuh panyakit pan terus kabita jeung boga mah pan teh mah mun neuleun jahe ulah kabitaan kecuali nyana datang lillahi ta'ala ulah kabitaan mun sakos kitu kos kitu aide ka Allah mah ulah biceuna eta hese maka kudu neangan jelema nu bisa ngabimbing ke arah eta sangkan urang bisa tepati resep kana dunia tepati resep bergaul jeung manusia kuari mah pan kiai boga jaringan
kiai mah nu kudu hubunganna jeung Allah kuari boga jaringan di organisasi. NU, HTI, FPI, Khuruj. Naon deui? Ayo, Ikhwanul Muslimin. Naon deui? Eueuh masalah, eta kos kitu masalah. Ngan lamun deuk ka Allah jasa mah ulah. Kaganggu. Henteu cenah kiai kula mah di organisasi mah henteu ngan ieu bae cenah naon sok ngumpulkeun budak make HP. Tolol, goblok, tolol, bolon. HP teh hubunganana jeung makhluk. Mun kiai masih kena boga HP, kiai eta mah kiai eta mah lah mali sebutkeun lah. Kiai HP kiai. Ya Allah. Cukup kalbu jeung Allah. Isin ka Allah. Karak beneran. Lah, cenah HP aing mah dijual bae jajadul deuk beli deun anyar. Alam ya'lamu wallah.